Masih babu umuril imani, bab ngeunaan urusan keimanan. Hadisna masihnya al imanu bid'un wasittuna au bid'un wasabuna syu'batan. Iman teh bid'un berbilang, wasittuna sarta 60, au bid'un atau berbilang wasabuna sarta 70. Jadi maksudna nu dimaksud iman teh bid'un teh kan bilangan nu digunakeun ti 3 dugi ka 8. Jadi bid'un wasittuna teh bid'un bilangan, wasittuna teh 60. Jadi nu disebut iman teh bisa jadi 63, 64 dugi ka 68. Atanapi nu disebut cabang iman teh 73, 74, 75 dugi ka 78. Hartosna cabang iman teh seueur. Tak urang tos sababaraha cabangnya, tos sabaraha puluh lah cabang nutos dibahas ku urang sadayana. Ayeuna diantawis cabang tina iman teh wasilaturrahim, nyambungkeun silaturahmi. Silaturahim eta teh kalimat tina bahasa Arab anu tersusun tina 2 kalimat. Nu kahiji silah, nu dimaksud silah teh nyaeta alaqah. Alaqah teh hubungan. Sarta nu kadua kecap ar-rahim atawa ar-rahmi ya. Hartosna al-qorobah, kerabat. Jadi nu dimaksud silaturahim teh nyambungkeun hubungan kekerabatan atanapi nyambungkeun tali kanyaah kadeudeuh. Osok Pak, nyambungkeun kanyaah kadeudeuh. Nyaah ka anak. Nalika urang nyaah ka anak ngong adan subuh budak teh dihudangkeun di simutan. Nya nalika budak tiriseun gitu ngong adan subuh tiriseun terus disimutan nya teh matak disimutan ge nya ngan patarosanana ari kanyaah siga kitu silaturahim sanes teh tah. Jadi nu disebut silaturahim mah lain ngan sakadar nyambungkeun kanyaah, tapi kanyaah kadeudeuh anu dibikeun anu dipaparinkeun ku urang kanu jadi anak urang teh kudu dina raraga katakwaan. Sabab dina surat An-Nisa ayat kahiji Allah sasauran tungtung ayatna ya. Wattaqullaha jeung marane kudu tarakwa ka Allah allazi tasaaluna bihi wal arham, di mana maraneh sok ngagunakeun salah sawios nami Allah nalika sirih penta wal arham sarta tarakwa maraneh ka Allah nalika nyambungkeun hubungan kekerabatan. Jadi silaturahmi nu diparentahkeun ku Allah sangkan ku urang disambungkeun dilaksanakeun dasarna kudu dasar katakwaan. Tah nu dimaksud takwa teh an yattahidal insanu wiqayatan min azabillah. Manusia nyalametkeun dirina jeung keluargana tina adab Allah. Wala yakunu hadza sarta moal mungkin jalma bisa salamet tina adab Allah illa bi fi'lil awamir wazdinabin nawahi,
iwati ku cara ngalaksanakeun sagala rupa naon nu diparentahkeun ku Allah sarta ninggalkeun sagala rupa naon anu dilarang ku Allah. Tah disebut silaturahmi teh. Jadi nalika urang nyaah kanu jadi anak, nyaah kanu jadi pamajikan, nyaah kanu jadi keluarga, maka kanyaah anu ku urang dibikeun anu ditanamkeun dasarna kudu dinararaga babarengan ngalaksanakeun parentah Allah nebihan sagala rupa naon anu dilarang ku Allah. Tah eta nu disebut silaturahmi. Sementara di urang nu disebut silaturahmi naon? Sasalaman. Ya. Sok sanajan hatena mah teu nyambung. Ya, sok sanajan hatena bareng hal. Dina hatena nyungkelin. Silaturahmi lain. Atanapi di urang sok ngagaduhan pemahaman nu disebut silaturahmi teh mengadakan naon pertemuan keluarga atau mengadakan pertemuan warga. Reuni. Kan kade ulah teu uni. Kadang-kadang tina reuni jadi teu araruni. Tuh, nya acara BK. Alah, lain naon mah da kaalaman ku anak. Reuni tamatan pasantren. Bakalan teh meureun ada kumahanya boga kacinta meureun. Paloba reuni si istri teh gaduh caroge. Tah si pamagetna baheula pepotongan teh tah semplekan baheula. Keduda. Nah, di tahun hareupna aya beja, tah si istri ieu nu gaduh caroge teh cerai cenah. Ku sabab naon hayang kawin ka si ieu. Ada ti harita sakali geus anu moal miluan deui. Kira-kira pidorakaeun malena naon umur urang sakarolot cing teh urang teh geus boga anak teh boga incu kalakuan kieu wae geus eureun eureun we naon sababna pidorakaeun. Ku abdi di Bandungan manfaatna mengan saeutik loba madolotna gitu. Nya tak teu uni tah mata abdi menyebutkeun kade bisa jadi teu uni gitu. Eta kaalaman eta. Tak itu pemahaman di kalangan masyarakat nu disebut silaturahmi. Padahal numutkeun Al-Qur'an, numutkeun katantuan Allah jeung Rasul, nu disebut silaturahmi teh lain ngan sakadar nyambungkeun ka nyaah ka deudeuh. Tapi ka nyaah jeung ka deudeuh anu disambungkeun ku urang, boh kanu jadi anak urang, boh kanu jadi pamajikan urang, boh kanu jadi keluarga urang, dasarna kudu katakwaan dina hartos babarengan. Gitu kan? Nu jadi istri jeung caroge, nu jadi bapa indung jeung nu jadi anak, sarta jeung nu jadi keluarga babarengan dina ngalaksanakeun parentah Allah nebihan larangan Allah kakara silaturahmi. Ari kitu mah sakadarnya gitu kan. Sarara ge bisa. Lamun misalkan nu jadi aki nyaah kanu jadi incu wajar teh? Wajar da aya kaitan kerabat. Lamun nu jadi naonnya mitoha nyaah kanu jadi minantu wajar? Nyaah wajar da aya kaitan jeung anakna. Lamun pedagang nyaah ka pelanggan wajar. Wajar sabab aya kaitan ya sambiosa mutualis saling menguntungkan ya. Lamun politikus nyaah ka politikus nu sejen wajar. Wajar dasar partai. Tapi nalika beda partai
kumaha silih tulungan silih bela wajar da satu kepentingan satu tujuan nalika beda tujuan jeung kepentingan nu tadina sapartei gitu kan antukna jadi silih laknat silih gorengkeun jeung sagala rupa taeta kanyaah kadede anu diwangun lain ku wangunan katakwaan maka moal abadi ya di dunia bisa abadi di akhirat bisa abadi teu dina surat Al-Ankabut hilap di ayat teh dan mereka menjadikan Tuhan selain Allah mawaddatan bainakum fil hayatid dunya mereka saling mengasihi dan menyayangi dalam kehidupan dunia tapi wayakuru ba'duhum li ba'din celong beralilah surat Al-Ankabut ayat sabaraha hilap teh 40-an sana Al-Ankabut teh ka 28 nya Al-Qasas ya 28 ya tidak wangi ya jika pernah tuh Pak sana setengah aduh wattakhadu min dunillahi awsana berarti lah bab ayatna pokoknya hirap dewe anak pohoan apa-apa mah tara pohoan dah teu pernah ingat dua lima ya Al-Ankabut 25 coba Pak bentar. Dan berkata Ibrahim, sesungguhnya berhala-berhala yang kamu sembah selain Allah adalah untuk menciptakan perasaan kasih sayang di antara kamu dalam kehidupan dunia ini. Kemudian di hari kiamat, sebagian kamu mengingkari sebagian yang lainnya, dan sebagian kamu menaati sebagian yang lainnya. Melaknati dan tempat kembalimu ialah neraka dan sekali-kali tak ada bagian bagi penolongmu. Begitu. Dan berkatalah Ibrahim, sesungguhnya berhala-berhala yang kamu sembah selain Allah adalah untuk menciptakan perasaan kasih sayang di antara mereka dalam kehidupan dunia. Bisa di dunia mah silih pikanya silih pikadede, silih bela, silih tulungan, silih bantuan. Tapi engke di akhirat saur Allah, sebagian mereka akan mengingkari sebagian yang lain dan sebagian kamu akan melaknati sebagian yang lain. Justru jalma-jalma nu baheula babarengan silih tulungan, silih bantuan, tah di akhirat mah engke bakal silih laknat, bakal silih tolak. Namun sababna, sabab kasih sayang yang terjalin di antara mereka dasarnya bukan ketakwaan. Dasarna lain ngalaksanakeun parentah Allah, justru ngalanggar naon nu diparentah ku Allah. Taker urang oge sarua. Nalika urang silih pikanya silih pikadeudeuh, jeung nu jadi anak, jeung nu jadi pamajikan, jeung nu jadi keluarga,
tapi henteu babarengan dina ngalaksanakeun parentah Allah, maka sabagian ti maranehanana bakal jadi musuh pikeun sabagian nu sejena. Tinggal surat Az-Zukhruf 7. Gimana emot ya? Tak kieu nu bakal kaalaman. Ya Pak, Az-Zukhruf 47-nya. Ayat genep 7. Yang aja kurang muka, kemudian di bumi terang muka apa di dia tuh. Minimal jadi saking jadi akhirat yang kurang pernah neangan ayat gitulah. Wah ya Pak, kami punten. Teman-teman akrab pada hari itu sebagiannya menjadi musuh bagi sebagian yang lain kecuali orang-orang yang bertakwa. Tuh kata teman-teman akrab, ya, sobat-sobat dalit, nu baheula silih tulungan, silih bantuan gitu kan, silih dorong, silih rojong. Maka dina poe ayeuna, dina poe kiamat, sabagian ti maranehanana bakal jadi musuh pikeun sabagian nu sejena. Ilal muttaqin kajaba jalma-jalma anu tarakwa. Baheula mah palebah neunggelan jelema pan sok dibantuan deh. Rereongan gitu. Lamun kurang personil ngajak nu sejen, wah silih tulungan, silih bantuan. Di dunia gitu, di akhirat mah tah si akang baheula nu ngajak. Tapi mengan sakadar diajak. Kumaha tah? Gitu. Rek ye cik peperieun mah baheula misalkeun urang ngalaman masa naon gitu kenakalan remaja lah, ngalaman masa jahiliyah gitu. Baheula urang toh-tohan dina kagoreng patutan, silih bela, silih dorong, silih rojong. Tah ayeuna nalika urang misalkeun geus aya dina bebeneran, siap teu bela na urang gitu kan, kadulur urang kababaturan urang sangkan ngajak kana kahadean saperti bela na urang baheula dina kagorengan. Malahan dina kahadean mah kudu leuwih dibandingkeun jeung baheula keur dina kagorengan, siap teu? Ya, kalau jadi pamajikan teu? Teu nya. Nalika nu jadi pamajikan salah wani negor. Sen dibaeudan. Jalma atuh tato pinu make anting pamajikanna udah jieuir tah. Kabatur mah saho kadua gaplok pamajikan mah aduh. Tahnya seuk kumaha wadah aduh. Ampun. Aduh. Seorang teh lain dina kanyataan, mun dari sinetron ge dina kanyataan, Pan. Ya, dina preman pensiun dengan. Aduh. Tak kita. Ya. Jadi konsekuensi nalika urang silipikanya asilipika deudeuh tapi dasarna lain katakwaan, lain babarengan dina ngalaksanakeun parentah Allah, ngajauhan larangan Allah, maka kanyaah jeung kadeudeuh anu terjalin moal abadi. Di dunia bisa jadi tepi ka maut nasi dibela, tapi engke di akhirat mah saur Allah justru sabagian ti maranehanana bakal mengingkari atas sebagian yang lain, sebagian mereka akan melaknati sebagian yang lain. Biar jelas di surat Az-Zukhruf, teman-teman akrab, sobat-sobat dalit. Cik sobat dalit teman akrab nu paling deket jeung urang saha? Nu pasti mah lamun salaki jeung pamajikan, lamun pamajikan jeung nu jadi salakina.
lamun nu jadi indung bapa jeung nu jadi anakna. Lamun nu jadi anak berarti jeung nu jadi indung bapana moal teu meuli tidinya. Mata ku Allah digambarkeun engke dina poe kiamat dina surat naon abasanya yauma yafirul mar'u min akhi. Pada hari seseorang akan lari dari saudaranya. Wa ummihi wa abi, seseorang akan lari dari ibu bapaknya. Wa sohibatihi wa bani, seseorang akan lari dari istri dan anak-anaknya. Tungtung katungtungnakeun. Abasa katungtungnakeun. Naon sababna masing-masing lari? Karena masing-masing takut dipinta pertanggungjawaban dari orang-orang tersebut. Nalika urangnya kanu jadi anak, maka kanyaah urang dasarna kudu dina raraga ngalaksanakeun parentah Allah kan ternyata. Urang bisa teu nalika nyaah kanu jadi anak ternyata nu jadi anak ngalanggar kana naon nu diparentahkeun ku Allah. Bisa teu urang ngalaksanakeun saperti naon nu dilaksanakeun ku Ibnu Umar. Dina hadis kieu saur Ibnu Umar anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam kantos sasawuran la tamna'u ima Allah masajidallah. Janganlah kamu melarang ya hamba-hamba Allah, dalam artian di sini perempuan-perempuan. Janganlah kalian melarang istri-istri kalian masajidallah ketika mereka berkeinginan untuk berangkat ke masjid. Tah, nalika Rasulullah sasawuran siga kitu, maka Ibnu Umar ngagaduhan putra nunamina Bilal bin Abdullah. Bilal nyarios kieu, wallahi demi Allah lanamna'ahunna, pasti aku akan melarang mereka perempuan untuk berangkat ke masjid. Dina hadis Nabi mah Nabi ngalarang nu jadi salaki gitu kan, nyarek pamajikan nalika angkat ke masjid. Tapi Bilal bin Abdullah nalika ngadangu kasauran Nabi siga kitu ngahaja nyarita wallahi demi Allah lanamna'ahunna, pasti aku akan melarang mereka perempuan berangkat ke masjid. Nalika ngadangunya cariosan siga kitu tinu jadi putrana, fa'aqbala alaihi abuhu Abdullah ibnu Umar, maka menghadap kepadanya yang kedatangan kepadanya abuhu ayahnya Abdullah ibnu Umar, Abdullah bin Umar, wa ja'ala yasubuhu sabban adiban, maka mulailah dia mencaci maki dengan caci maki yang sangat keras. Masubiha mislahu qattu, di mana dia tidak pernah mencaci sekeras itu. Wa qala, dan Ibnu Umar berkata, uhadisuka an Rasulillah, aku menceritakan ucapan sabda Rasulullah.
Wa taqulu, sedangkan kamu berkata, wallahi la namna'ahunna, demi Allah pasti aku akan melarang mereka. Jadi kaula nampi hadis ti Nabi saurana kasauran Nabi yang lalaki salaki teu meunang ngalarang istrina ka masjid, tapi anjeun ngahaja nyarita demi Allah aku akan melarang mereka. Summa hajarohu hatta mata. Kemudian Ibnu Umar memusuhinya hatta mata, sampai dia meninggal. Lam yukallimhu, dia tidak pernah berbicara kepadanya. Bisa urangnya akan jadi anak tepi ka tingkat kieu. Nalika nu jadi anak jelas-jelas ngalanggar, malahan berbeda, sengaja berbeda dengan sabda Nabi. Bisanya ahna urang siganya ahna Ibnu Umar kanu jadi anak. Tah mukieu disebut silaturahmi. Jadi disebut silaturahmi mah lain ngan sakadarnya ahdulah. Tapi kanyaa anu dibikeun kanu jadi anak teh harus bersifat mendidik. Kenapa Ibnu Umar sampai tidak mau berbicara dengan anaknya? Karena anaknya jelas-jelas mengingkari, menolak, bahkan berkata sebalik dari apa yang dikatakan oleh Allah dan Rasulnya. Bisa orangnya siga kieu kan jadi anak. Ya tadi we nya ka anak teh pala bawa ngaran subuh budak teh diudangkeun di simutan. Tah ieu kalau lobaan di urang nu jadi kolot teh siga kieu nyaah kana jadi anak teh nyaahna populasi. Padahal teu mustahil, lain teu mustahil, pasti nu jadi anak bakal ngahisab, bakal minta pertanggungjawaban nalika nu jadi kolot ngalakukeun pada melan siga kitu, pasti bakal minta tanggung jawab ke di akhirat. Pak nyaah ka anak pamajikan. Nalika nu jadi pamajikan keluar ti imah terus teu dikos kaki wani negor. Wani teh wanu ngajawab teh. Nyaan siga nu sarian ku pamajikan teh. Sawios teu dilakukeun, anu penting urang tos ngalaksanakeun kewajiban urang. Nah nyata urang sakapeung leuwih sieun dibaeudan ku manusia, leuwih sieun dibaeudan ku pamajikan tibatan dibaeudan ku Allah. Karunya teuing. Tiris-tiris karunya. Wanu ngabaeudan ngan tanggung jawab mah kade ya ayeuna tos teu gaduh istri baheula palebah baheula keur boga pamajikan yakin bakal lulus, yakin nu jadi pamajikan moal nuntut urang di akhirat teh. Ulah dianggap ayeuna teu boga pamajikan jadi putus, tanggung jawab mah moal leungit. Kadang nggak jawab. Sudah temu adil iya. Bisa teh orang nyarita kanu jadi pamajikan mah. Tulungan bapak, sok bantuan bapak. Bapak ngabimbing mama teh hayang salamet dunia jeung di akhirat. Sok tulungan. Gampilkan tugas bapak bisa tuh. Ulah disangka mama keluar tadi kos kaki mau dipenta tanggung jawab. Bapak teh bakal dipenta tanggung jawab. Sok tulungan kalau bakal keluar teh make kos kaki. Bisa? Bapak tuh pakai
Eta teh paling hese pada ibu-ibu teh. Wabdi didugikeun di mana-mana. Naon sababna? Sabab tos jadi kebiasaan. Kumargi tos jadi kebiasaan sehingga gitu. Perkara anu bakal jadi dosa oge, jadi teu karasa bakal dosa tos biasa. Nu jadi salaki teu ngarasa dosa ningali pamajikan keluar teh di kos kakinya. Da biasa teh ade. Padahal urang salaku pamimpin rumah tangga bakal dipenta tanggung jawab. Naon sababna urang tepika boga pamajikan wani keluar teu nutup orang. Jeung tara aya di ibu-ibu anu tobat ka Allah ku sabab teu make kos kaki. Tara geus biasa teh geus teu ngarasa dosa, tapi bahaya aja. Jadi penyakit begitu. Aduh, hesenya. Jadi silaturahmi teu diterakeun mah jadi hese ningan. Kata kawali mah, mereka mana silaturahmi ka anu. So, ayeuna urang silaturahmi jeung nu jadi tatangga. Palebah tatangga ngalakukeun kasalahan, siap urang tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ya hari jelema mah tong sok saban geureuh. Papan kitu di urang teh kan. Kan meh masing-masing manehna ngalakukeun kagorengan keur manehna. Tah eta gitu. Jadi salah amaluna amalukum jeung jalma kafir atuh. Ini mah jeung jalma muslim jadi amaluna amalukum atuh. Apaan lakum dinukum walian mah ya ayyuhal kafirun atuh. Ya harusnya. Tah karasa kaina. Pan dina Quran ge ya ayyuhal kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun terus tungtungna kaon lakum dinukum walian. Tapi jeung jalma muslimah pan illal ladina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Ta eta jalma nu moal rugi mah pan. Pada saur Allah teh demi waktu saestuna sakabeh manusia aya dina karugian. Nu moal rugi mah lamun jalma anu ngapi milik 4 perkara. Hiji iman, nu kadua amal soleh, nu katilu tawasau bil haq, nu kaopat tawasau bis sabr. Kumaha lamun jalma iman, getol amal solehna, tapi teu tawasau bil haq. Da tadi teh apa di urang aya babasan, urang mah hirup tong sok loba saban geureuh. Tapi ka urang ningali batur ngalakukeun kasalahan diantep we. Jalma ngalakukeun kamunkaran teu dicegah, teu aya usaha jeung ikhtiar. Lamun urang ngalaksanakeun ngan 2 perkara, tapi nu 2 perkara nu terakhir teu dilaksanakeun rugi moal. Rugi sabab nu moal rugi mah lamun dina diri jalma tos mencakup 4 perkara nu tadi. Nalika ngan sakadar bisa dilaksanakeun 2 nu 2 teu anger bakal kaasup jalma-jalma nu rugi. Naon sababna? Sabab nu jadi dulur nu jadi tatangga urang engke bakal ngahisab urang di akhirat. Nalika urang baheula ningali tatangga salah tapi teu ditegor, teu dinasehatan, teu diingetan, maka nu jadi tatangga bakal minta tanggung jawab ka urang. Baheula si akang teu ngingetan abdi. Onggoh si akang mah tukang ngaji, abdi mah teu apa, sugan teh lain dosa, ngan si akang teu ngingetan. Marukan moal abdi dipenta tanggung jawab. Tak ninggeuleunnya. Leuweung ngomong soranganan aya babi ngakan naon teu kudu samanggeur kana babi mah. Tah ieu disebut silaturahmi teh. Bisa teu? Tadi konsekuensi kahijinya lamun urang silaturahmi silipikanya silipika dede tapi dasarna lain babarengan dina ngalaksanakeun parentah Allah, lain babarengan dina ninggalkeun sagala rupa nu dilarang ku Allah, maka kanya ajeng kadedeh tengan sementara di dunia wungkul, di akhirat mah bakal silih
laknat bakal silih hisab. Kumaha lamun urang bisa ngawujudkeun boh di rumah tangga urang nu jadi anak nu jadi pamajikan kanu jadi salaki, nu jadi salaki kanu jadi pamajikan, nu jadi kolot kanu jadi anak, nu jadi anak kanu jadi kolot, babarengan dina ngalaksanakeun parentah Allah. Naon konsekuensina? Tinggal dina surat At-Tur ayat 2 hiji. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jeung jalma-jalma nu ariman sarta anak incuk maranehanana nuturkeun maranehanana dina kaimanan. Jadi babarengan. Maka saur Allah alhaqna bihim dzurriyyatahum, maka kami pertemukan mereka dengan anak cucu mereka. Dikumpulkeun diriungkeun ka dina hiji tempat nu sarua. Aya ngariung jeung anak incu? Hayang babarengan ka di akhirat? Ari ayeuna di dunia sok babarengan tara? Babarengan ka rumah makan. Tapi palebah pamajikanna ka pangaosan, salakina kedul keneh babarengan moal. Tah kitu tah. Palebah nu jadi kolotna getol ngaji tapi ningali anakna teu nutup aurat, bakal babarengan. Punten ya bisi aya nu kasinira. Nya ieu pan silaturahmi ieu mah atuh. Duh nganiusan budak abdi teu ditiungnya kumaha pek we eta mah pikiran. Ulah pikiran ka ustad. Tah eta tugas urang teh salaku pamimpin rumah tangga. Jadi komo lamun jadi naonnya pamimpin negara benernya ya karek jadi pamimpin rumah tangga tanggung jawabna berat itu. Mata memang dina Islam mah jalma muslimat teu meunang hayang jadi pejabat. Ngan lamun ditakdirkeun dipercaya kudu jadi pejabat ulah mundur kitu unggul. Bae nu sararea hayang atuh. Da geus beda titik. Naon? Titik panginitanana oge. Da lain rek nganan mesejahterakan rakyat teh ngarampok rakyat atuh kana sepupu kumaha. Nya da ti awalna pan geus nyogok geus pokona segala rupa pelanggaran nu dilarang ku Allah tos dilaksanakeun nya pasti ka dituna oge. Jadi sesuatu yang diawali dengan dosa ka dituna bakal pidosaeun. Sok hayang kumpul ngariung jeung budak ya. Jeung nu jadi anak jeung incu. Mata kepala bawa ngaji sok bawa. Di dieu teh baru budak ciga naurnya. Anu hiji bapak teh mau budak. Hah? Kepaksa. Aduh, kumaha aduh. Kepaksa budak nangada tayang ngaji bapak nang ngomongkeun tadi mah. Aduh. Tah eta Pak. Jadi abdi mah sok nganjurkeun. Aya batur mah sok galak ka budak teh Pak. Palebah ngaji ganeng Pak. Ari abdi mah bawa. Kan bae ganeng mah da budak ngaranna teh. Lamun urang bisa husu ngadengekeun ku sabab jempling eueuh budak biasa gitu. Tapi nalika loba budak gandeng urang bisa husu eta luar biasa. Ayeuna rek boga sumanget kumaha budak kana pangajian, ari ku urang tara biasa. Ari ku urang teh dilomakeun di pangajian, sok bawa. Siap teu? Sakapeung budak kada diusir di masjid. Kan itu gandeng budak. Kalau bangke kolot-kolot nu ayeuna aya di masjid maot tek saha neruskeun da bala teh diusir cenah abdi. Eta kudu bijaksana ieu teh ketua DKM jeung sagarupa teh urang teh. Da loba gitu. Kan wajar lah budak ganeng budak atuh. Mun kolot siga baheula
taraweh sih diseret ketika tak juga muradol eta mah budak bawa ajar kolot kitu mah kurang ajar sudah tak kitu tah sok. Jadi moal mungkin orang bisa bebarengan gitu kan, jeung nu jadi pamajikan, jeung nu jadi kolot, jeung nu jadi anak, lamun henteu ayeuna bebarengan. Bebarengan ngalaksanakeun parentah Allah nebihan larangan Allah. Itu teu enteng teu gampil silaturahmi tadinya. Ya. Buktikeun tinggal dina surat Hud ayat 45-46 sakumaha nyaahna kana Nabi Nuh ka si Kan'an dugi ka wantun ngadua ka Allah saking nyaahna ka si Kan'an. Hud 11-nya ayat 45-46. Dan Nuh berseru kepada Tuhannya sambil berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya anakku termasuk keluargaku." Ya, saur Nabi Nuh. Ngagero ngadua ka Allah. Dugi ka dina riwayat Imam Bukhari mah Pak. Engke di akhirat jalma-jalma bakal datang minta syafaat, datang ka Nabi Adam. Nabi Adam teu wantun maparin syafaat karena malu, dia pernah melakukan pelanggaran karena dia pernah mendekati satu pohon yang dilarang oleh Allah. Datang deui ka saha? Ka Nabi Nuh. Nabi Nuh tidak berani memberikan syafaat. Kenapa? Karena aku malu. Sebab aku pernah meminta sesuatu yang tidak pantas kepada Allah. Taieu nu dipenta ku Nabi Nuh teh. Dan Nuh berseru kepada Tuhannya sambil berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya anakku termasuk keluargaku." Ya Allah, saestuna anak abdi teh keluarga abdi. Sakumaha bedegong nasi Kan'an, sakumaha bantangun nasi Kan'an, anger eta teh keluarga abdi darah daging abdi. Dugi ka saur Nabi Nuh di dieu, dan sesungguhnya janji engkau itulah yang benar dan engkau adalah hakim yang seadil-adilnya. Ayat 4 genepna. Allah ngawalan wana dahna. Qala Allah berfirman, "Ya Nuh, wahai Nuh, innahu laisa min ahlika." Sesungguhnya dia bukanlah termasuk keluargamu dalam kurung yang dijanjikan akan diselamatkan. Tuh, sok sanajan bapana Nabi mau bisa nyalametkeun anaknya. Naon sababna? Innahu amalun ghairu sholihin. Sesungguhnya perbuatannya perbuatan yang tidak baik. Da bongana cenah teu ngalakukeun amal soleh. Jadi hakikatna hubungan antara nu jadi anak jeung nu jadi bapak nalika teu sairing, tidak sejalan, teu sauyunan, maka hakikatnya mereka sudah berpisah. Keur Nabi Nuh sudah mengingatkan, Nabi Nuh sudah mengajak, Nabi Nuh sudah tawasau bil haq tawasau bisob. Dugi ka akhir hayatna, dugi ka nalika terjadi banjir bandang, Nabi Nuh masih mengajak anak-anaknya. Tapi ka diajak hayu naik kana perahu, moal cenah abdi merek lompat kana gunung numpang luhur. Teu nyaho dilelebkeun. Patarosan abdi, ari Nabi Nuh termasuk orang yang gagal tidak? Nabi Nuh gagalnya. Tah, di urang mah sok ngukur jalma berhasil jeung gagal teh tina hasil jeung teu hasilna.
Padahal di payunan Allah mah nu disebut jelema gagal jeung sukses teh bukan hasilna tapi prosesna. Ketika proses sudah dilalui, tawasau bil haq tawasau bisawab, mendidik anak sudah maksimal, ternyata Allah menakdirkan anak kita tidak soleh, itu tidak termasuk orang gagal. Ya, ulah boga anggapan nabi nu gagal, tidak. Naon sababna? Apa ti payun dina penjelasan ti payun teh emutkeun itu. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sampai Nabi mengajak pamannya, ya ammi qul la ilaha illallah. Wahai pamanku, ucapkanlah la ilaha illallah. Maka kalimat itu yang akan menjadi saksi bagiku untuk menyelamatkan dirimu nanti di hadapan Allah. Jadi Nabi Muhammad mengingatkan, menasehati, mengajak pamannya sampai akhir hayatnya, sampai sakaratul maut. Tak ieu disebutnya aman. Nukil disebut silaturahmi dengan kusabab itu nanolak, bukan berarti Nabi Muhammad gagal. Itu kan? Nabi Muhammad termasuk orang yang sukses. Kenapa? Karena dia tidak berhenti untuk mengajak pamannya, walaupun pamannya terus-menerus menolak, bahkan sampai sakaratul maut. Tak ada. Jadi orang ngagaduhan pemahaman Nabi Nuh merupakan nabi pertama yang gagal, bukan. Ya, sebab naon? Sebab nu ditinggal, nu ditilai ku Allah makan lain hasilna, tapi prosesna. Tah ayeuna urang boga anak teu soleh. Sarua gagalna jeung Nabi Nuh teh. Nabi Nuh makan sudah jelas tidak gagal. Cuma takdir Allah berbicara seperti itu. Ayeuna urang boga anak, terus anak urang teu soleh. Sarua jeung Nabi Nuh teh. Dina palebah teu solehna mah sarua, ngan dina palebah prosesna sarua teh. Ari urang tos maksimal can ngajak ngingetan nganaseatan nu jadi anak. Nalika urang tos maksimal beak dengkak dugu lupet nyawa, ternyata anak urang teu soleh, itu di luar tanggung jawab kita. Dugi ka saur Allah, innaka la tahdi man ahbabta. Sesungguhnya engkau tidak dapat memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai. Walakinnallaha yahdi may yasha, tapi Allah memberikan hidayah kepada siapapun yang dikehendakinya. Jadi bab hidayah mah kewenangan Allah, bukan kewenangan Nabi, bukan kewenangan kita. Urang mah ngan sakadar naon? Innama antal balagul mubin, sesungguhnya engkau Muhammad hanya sebagai penyampai yang nyata. Kewajiban anjeun mah nepikeun jalma meunang hidayah jeung teu na ta eta mah kaula kewenanganna. Tak ada ya. Batak urang kanu jadi pamajikan, kanu jadi anak. Bisi engke dipenta tanggung jawab, laksanakeun kewajiban urang samaksimal mungkin. Tong sieun di baeudan, tong sieun amak. Ya. Sebab loba lalaki nu sieun ku pamajikan eta. Ya, sorry. Saya jadi nantinya. Teruskan teh. Jam 8 deh. Oke, keutamaan orang terus geunya ke keutamaan. Lamun jalma sok silaturahmi. Dina hartos tadi silaturahmina. Ya. Nang silaturahmi teh dasarna kata waan dina hartos babarengan ngalaksanakeun sagala rupa naon nu diparentahkeun ku Allah, nebihan sagala rupa naon anu dilarang ku Allah. Eta mah rek kanu jadi anak, rek kanu jadi pamajikan, rek kanu jadi minantu, rek kanu jadi mitoha, rek kanu jadi mana we pokona. Maka engke urang bakal meunang kautamaan naon? Saur Nabi, man ahabba an yubsato lahu rizquhu, barang siapa yang ingin diluaskan rezekinya,
wayun sa'alahu fi asarihi sarta dipanjangkeun umurna fal yasil rahimahu maka hendaklah menyambungkan silaturahim atawa nyambungkeun tali kanyaah kadeudeuh. Tah kautamaanana kerja manusok silaturahmi mah bakal dilapangkeun rezekina. Nu disebut dilapangkeun rezekina naon? Cik nu kabayang dilapangkeun rezeki teh naon? Benar? Lamun nu kabayang ku urang dilapangkeun rezeki teh beunghar, berarti jalma-jalma nu ayeuna beunghar teh gartos silaturahmina. Jalma nu salangsara nu teu boga nanaon tara silaturahmi kitu meureun. Wani kitu teh. Wani nyebutkeun, wah da maneh mah tara silaturahmi matak sangsara wae hirup teh kudu teu dicabok. Ya. Cik naon disebut dilapangkan rezekina teh? Mau wadi? Mau dilapangkan teh naon atuh? Lapang marega kan? Ya lapang marega gitu. Jadi dilapangkan rezekina teh dilegakeun, dilobakeun rezekina gitu. Nya naon diluaskeun teh atuh? Diluaskeun duit. Make meureun. Bayang-bayang kan. Tah dina subul salam lah ya. Imam As-Sunani mapari penjelasan makna al-basti nu dimaksud al-bastu dilapangkeun teh makna al-basti fi rizqihi nu dimaksud dilapangkeun rezekina teh wa al-barokatu bakal dilapangkeun berkahna. Naon berkah teh? Lain keresek atuh jeung pipiti eta mah. Aduh, besek atau atuh. Cik berkah teh naon, Pak? Deui ieu. Paji kumaha paji ini jalan, alhamdulillah berkah, kahaneuteun. Nah, jadi tukang dagang nu disebut berkah teh lamun haneuteun. Lamun keur teu isuan teh berkah. Kurang berkah sepi ayeuna teh. Naon disebut berkah teh atuh? Tah. Nu dimaksud berkah teh ziyadatul khairi ilallah. Nambih-nambihna kasayan dipayuneun Allah. Ayeuna urang boga pamajikan, gitu kan? Beuki dieu beuki loba parentah Allah nu dilaksanakeun babarengan bakal namahan kahadean. Nalika nu jadi pamajikan ngalakukeun kasalahan terus diemutan dinasehatan tapi ka nuturkeun bakal jadi kahadean. Berkah. Nalika urang boga pamajikan, boga ngalakukeun dosa jeung kasalahan kaluar teu di kos kaki ku urang diantep beuki namahan poe berkah teu. Beuki namahan dosa berkah teu. Nya kitu. Tah disebut berkah teh. Jadi ukuranana lamun berkah jeung teu berkah eta beuki namahan kahadean teu. Urang beuki namahan umur beuki ngolotan itu beuki namahan teh kahadean beuki namahan kagorengan. Lamun beuki kolot beuki namahan kahadean berarti umurna berkah. Tapi nalika beuki kolot beuki ngalajur nafsu ngumar amarah tanu kitu mah berarti umurna teu berkah kitu. Beuki loba hartana ieu teh beuki bager kababaturan kabatur atanapi beuki sombong. Baheula mah keur sangsara, pangheulana wae nanya. Beunghar we saeutik, da teu ditanya mah teu nanya. Berkah teh.
Jalma beki namahan hartana lain beki getol ka masjid ngarasa era dibere berenang harta loba. Ada beki kedul ka masjid berkata. Jalma dibere harta lain beki bager ka batur tapi beki sadis berkata. Jalma beki loba harta lain beki bager kadang beki pedit beki pahang beki pahit beki peueur berkata. Nah itu ukuran berkah mah rek naon wae nu dipimili ku urang nalika beuki namahan kahadean urang di payunan Allah tah eta nu jadi berkah. Urang boga ilmu jalma meunang pituduh ku ilmu nu ditepikeun ku urang berkah teu? Berkah. Tapi nalika urang boga ilmu gitu kan terus urang ngondisikeun sangkan umat urang bodoh sangkan gampil dibobodoh berkah moal. Eta tah gampil ukuran berkah. Jadi jalma beuki mineng silaturahmi gitu kan berarti bakal beuki namahan kahadeanana. Ulah kieu ka mana Kang? Silaturahmi eta ka si Akang eta. Datang harus juga ngobrolkan batur silaturahmi lain. Nah gitu. Jadi disebut naon an yubsato lahu fi rizqi teh lain beunghar. Tak diurang sok salah pemahaman jalma yang beunghar sing getol gara sok silaturahmi. Matak ti isuk-isuk tepi ka sore silaturahmi we usahaman teu beunghar moal. Kabeh diungahan beunghar moal. Lamun hayang beunghar mah usaha sing bener gitu atuh. Amin di mana warang. Aduh. Da eta jadi disebut silaturahmi teh disuguhan lain mawa bawaan ka jalma nu rek diungahan gitu kan. Teu nya geus beda deui kalau pikir kan salah. Jadi silaturahmi teh niatna ge hayang di sungguh lain hayang ngirim ka batur nyaan bener. Pikiran materi we dunia mah dunia we. Ayo we rusuk cai. Kopi. Sigana pengalaman pada dia. Bukan cai wae Pak Ustaz mau silaturahmi tempat melenuk. Soalnya Alah. Tah kitu tah nu disebut an yubsato lahu fi rizqihi teh lain artina beunghar. Tapi bakal diluaskeun keberkahanana, dibukakeun panto kahadean-kahadeanana di payunan Allah. Sebab nalika silaturahmi jalma salah ditegur dinasehatan pahala mah. Tuh nya. Beuki loba urang naon kitu kumpul ngariung jeung jelema sarta beuki loba ningali jalma ngalakukeun kasalahan terus ku urang dinasehatan eta nu bakal jadi berkah. Jadi kada tah piceun tah. Babasan di urang nu aya, urang mah hirup ulah saban geureug eta salah. Ya. Justru urang mah kudu tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Gitu kan. Anu kadua, wayun sa'alahu fi asarihi sarta bakal dipanjangkeun umurna. Cik nu dimaksud dipanjangkeun umurna teh nu tadina ditakdirkeun umurna ngan 50 tahun ku sabab getol silaturahmi jadi 60 gitu. Hah? Gitulah ya. Alah, nina kasih anu keraya mah teu boleh ungah, teu boleh ngemutan, eta bakal menyangkeun umur. Bisi ke boga anggapan, wah da si eta mah getos silaturahmi na mantap panjang umur. Berarti nu pondok umur mah tara silaturahmi meureun kitu benernya. Jadi kitu tak pemahamanana.
Padahal dina surat Fatir ayat 11 Rasul. Surat 35 ayat 11. Di tengah itu. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin walayan kosu min umurihi illa fi kitabin inna dzalika 'alallahi yasirun. Dan sekali-kali tidak dipanjangkan umur seseorang yang berumur panjang dan tidak pula dikurangi umurnya kusabab ponok umurnya, melainkan sudah ditetapkan dalam kitab di Lauhul Mahfud. Sesungguhnya yang demikian itu bagi Allah adalah mudah. Di surat naon yang ayat fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di surat naon tah? Surat naon? Itu Arab, coba. Dan setiap umat mempunyai ajal. Apabila ajalnya tiba, mereka tidak dapat meminta penundaan atau percepat sesaat pun. Ya, walikulli ummatin ajalun. Bagi setiap umat itu ada ajalnya, ada batasnya. Maka apabila sudah datang kepada mereka ajalnya, mereka tidak dapat mengakhirkan walaupun hanya satu saat, satu detik. Wala yastaqdimun, dan mereka pun tidak bisa memajukan. Ya, tidak bisa mengakhirkan, tidak bisa munurkan, atau nabi tidak bisa memajukan. Jadi moal aya jalma anu maot kecuali nama tuna. Ya. Para ayeuna usum corona, jelema sararieu. Padahal moal aya jalma anu maot iwati dina waktuna. Lamun dina bahasa Nabi mah tidak ada satu manusia pun yang meninggal kecuali telah sempurna rezekinya. Matak maot oge geus sampurna tepi kadinya rezekina. Can sampurna rezekina masa kumaha ripuh penyakit berat teu maot-maot. Tah, ku katerangan ayat siga kieu ya sarta ku hadis siga tadi berarti kan bertentangan. Cek ayat mah jalma moal bisa ngamajukeun sarta jalma moal bisa ngakhirkeun ajalna. Tapi ku kasauran Nabi mah jalma bakal dipanjangkeun umurna. Kan bertentangan. Mata maksad naon akan dipanjangkan umurna teh naon? Wayun sa'alahu fi asarihi teh ya beko zakaruhu thayyibu wa sanauhul jamilu mazkuron alal alsinati paka annahu lam yamut. Akan kekal, akan abadi orang menyebut-nyebut kebaikannya, menyanjung-nyanjung naon kitu perbuatannya seolah-olah dia belum meninggal. Cik palaba urang ke maut bakal aya nu nginget ka urang. Nu dipika inget teh kagorengan kahadean. Matak cek Nabi jalma nu maot mangan aya dua. Aya jalma anu mustarihun, aya jalma anu mustaroh. Aya jalma anu beristirahat, aya jalma anu diistirahatkeun. Hoyong nu mana Pak? Hayang istirahat, hoyong diistirahatkeun.
Adik Istirahatkeun. diistirahatkeun. Saur Nabi dina riwayat Imam Muslim, adapun orang-orang mukmin maka ketika mereka meninggal mereka akan termasuk orang-orang yang mustarihun, orang-orang yang beristirahat. Istirahat tina kasibukan dunia, istirahat tina kasibukan ibadah, tinggal menikmati hasil kerja kerasna. Eta jalma anu istirahat, jalma mukmin. Anapun jalma-jalma anu kafir maka bakal kaasup jalma anu diistirahatkeun. Naon sababna? Karek geuring. Yang diistirahatkeun magna. Nah, saur Nabi, kenapa orang kafir mah akan diistirahatkan? Karena orang-orang yang masih hidup merasa beristirahat dengan kematian orang itu. Ya nyapa tadi disengsi kata salah eta teh. Cik, introspeksi diri. Palebangke urang maot, urang bakal kaasup jalma anu beristirahat atanapi jalma anu diistirahatkeun. Mau ngajawab? Salah bae. Teka-teki kan. Sieun kajebak deui. Kapan kita bodona? Bae mending. Ya, mending kayak jadi jalma anu rumah sabodo. Kayak Pak Ustaz. Kan Bodoh 10 umur. cek pasok introspeksi diri. Palebangke urang maot, urang bakal kaasup jalma anu istirahat, jalma anu disirahatkeun. Eta paleba urang maot, jalma terek nyebut kahadean urang atawa rek ngarasa jongjon paleba urang maot. Jongjon geus eueuh si eta mah sendal teh moal leungit wae. Aya nu kitu? Ya. Jongjon geus eueuh si eta mah popolakan teh moal beak wae. Popoean moal leungitan ngarapu. Sok, mah ada gampil eta mah. Berarti lamun urang hayang jadi jalma anu beristirahat, urang kudu sate kapola sakuat tanaga kumaha carana sangka nalika urang maot jalma masih kena nyebut kahadean eta jalma. Ninen busi anu cacakan jelema itu kan loba kakayaan mah tapi teu boleh hargaan we ka jalma leutik teh lamun papangi di mana teu boleh nanya panggeulana. Ulah tiga si anu cenah tuh. Karek beunghar sakitu, teu ditanya mah terdaek nanya si eta mah. Cek dek nu mana urang teh teh. Raos Pak Haji mah cacakan jelema beunghar. Unggal penak teu boleh rengkuh we ngahormat ka urang. Kade ulah tiga si Haji gitu. Sieun. Kade eta ulah tiga si Haji eta. Wah, si Haji eta nyebutna ge. Kalau ke haji, gak eta, cuma dua mah haji. Tak gitu tah. Sok ieu mah da pan urang teh ayeuna teh hirup teh ninggalkeun naon ieu teh. Ya. Cek anak oge anak di hot-hat tu gulu pet nyawa ngaji ka ditu ka dieu eueuh kacape ngan sakadar keur naon. Anak teh keur ngumpulkeun jelema-jelema nu mana jalma nu mana nu bakal nyebutkeun kaadeanana nalika anak maot gitu. Ngaji disolokan jeruk sugan we engke teh aya jalma ningneung ku Ustaz Sahidin baheula. Ustaz Sahidin lamun ngaji beletak beletuk niteun tetapi da kumaha tah kitu. Kumaha tah? Geus dikumpulkeun can? Geus dikumpulkeun jalma-jalma nu bakal nyebut kahadean urang nalika urang maot. Geus dilobaan. Ya tong ka mana lah tong ka solokan jeruk tong majalah ya imah di Cicalengka geus aya teh.
jadi hese terus ulah 9:30 lah ke orang terus gede can beres tong musik tinggal di bodona ke aduh pura mah dia